Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wama kunna linahtadiya laula an hadanallah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم فهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البشير. وقال أيضا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة إمام الدين ومن أقامها فقد أقام الدين ومن تركها فقد هدم الدين. صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك شاهدين. Hadirin anu dikahormat, para alim ulama, para juama, para hujajul ustad wal ustadah anu kupribados dikahormat, insyaallah ku Allah dimulyakeun. Oge anu dikahormat, para aparatur Desa Cigelam, Kecamatan Bapakan Cikao, Tikawit, Kepala Desa, Kepala Dusun, Ketua RW, Ketua RT, oke tehilap ke Bapak Limas, oke ke keluarga BPD atanapi Bamusdes, alhamdulillah Ketua BPD pas hadir biasa sundi, hatur nuhun. Para tokoh agama, tokoh masyarakat, para ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik anu sami ditika hormat, anu mudah-mudahan ka Allah dimuliakeun. Tina sapada ngaturkeun tahiyatul islami, hayu urang sangakeun puji syukur kehadirat Ilahi Rabbi anu mana parantos maparin ka urang sadaya nikmat sehat wal afiat sahingga urang tiasa amprok jonghok dina raraga talabul ilmi ngeling mipeling ka urang sadaya dina Isra Mi'rajna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge teh hilap shalawat sarang salam urang curahkeun ka junjungan alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapunten sate acana simkuring ngadek di painan bapak-bapak sadayana sarang ibu-ibu ngire di pasian pancen ku panitia kanggo mimpin acara atanapi MC Master of Ceremony. Kukituna aya sababaraha hiji acara anu badhe disangakeun ka payun anu manakah hiji nyaeta pembukaan atanapi bebuka, anu kadua pembacaan ayat suci Al-Qur'an, anu katilu pembacaan shalawat, anu kaopat sambutan-sambutan, kahiji sambutan di ketua panitia acara Isra Mi'raj, anu kadua sambutan
pi ketua DKM Masjid Al Mansur anu katilu sambutan ti aparatur desa Cigelam. Anu kalima acara tausiah Islami insyaallah urang doakeun Ustaz anu di Bekasi anu parantos di jalan. Tadi teh tamu tujuh teh pesumping aya di Purwakarta, kepangandela rencang di Purwakarta. Jadi aya menuju di jalan. Insyaallah kedap didongkap. Anu terakhir nyata tutup doa. Begituna ulah yang kolong tingkana waktu urang buka wai acara. Bil barokati abaina wa ummatina wa ustadina. Bil karamati sultanin aliyya Syekh Abdul Qadir Jailani. Bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bi idznillah wa ridhollah. Bi barakati umul Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.